Tak itu, ulah ayah warga anu di luar, omong kerumunan mah. Iya benar. Lamun ayah anu di luar, tindak tegas. Sama yang supaya mah, sabrot. Benar kan? Salah ku, orang orang kudus siaga. Mungkin bisa merapat 24 jam lah. Ya lah kan? Naon sih teh kalau jauh HP atau naon maksudnya? Itu anu kerumunan. Mana? Itu di situ. Astagfirullahaladzim. Teningali HP, teningali berita mereka jelemat dia. Mereka cetak, mereka tonik ke sampai jalan ulah ngarariung. Ngadon ngarariung. Sampurkan. Semoga aturan bisa nih. Tahun. Nah. Gila bisa. Aturan ini jelemat. Nah. Balak genep payahan. Nah. Cuman. Nah. Hai. Balak genep payahan. Nah. Astagfirullahaladzim. Nah. Ngaple. Es. Iya teh, geus aya anjuran ti pamarentah teh ulah ngarariung. Gapleh, Pak. Lain kapleh gapleh, aya aturanna ayeuna teh lockdown. Kan nya teh di bumi, Pak. Heeh, di imah dibetengkeun di luar. Imah mah aya pantauan di jero. Di luar mah di luar pagar kan nya mah di lebet, Pak. Aduh, ieu di awewe-awewe na kumaha ieu teh? Kan ieu mah pamajikan. Hiburan. Teu meunang. Rek pamajikan, rek tatangga, rek dulur pan ieu teh teu meunang. Ayeuna teh ku pamarentah rek lebaran wae mudik teu meunang. Mudik ada kan temu deh pai mah di jero imah. Astaga saya langsung keluar. Iya gergapai kagok pak. Palak kenep pai. Rek pai rek hirup tetep iya temu nang gara pai temen urang riung. Oh siap atuh pak. Mohon. Sarlop. Siap. Kita ayo pamarek tapi. Ada dua etak ya. Asuh pai kai mah kadek. Ayo kena virus. Disop rotel. Sok. Atau pak. Kagok pak. Bang kita banget nampak. Di sini sangka hudu. CCTV dipasang hari. Bukan pak, tutup lah. Oh sok tutup pak. Ngarurut gitu asuh. Sini masuk kamu. Lah ayah kopi. Lumayan. Alah kopi ada, rokok ada. Makanan ada, wey. Pak, saya juga izin masuk ya. Ish, jangan masuk kamu mah. Saya kan lagi ngeronda. Biar lebih semangat ngerondanya, kamu jangan masuk. Ya? Kamu masih sendiri? Yang tadi suami saya. Biarin, udah di dalam mah. Kan kita berdua. Jadi lebih semangat ngerondanya. Kalau ada kamu, biarin virus itu ke dalam. Kita kan bukan virus. Kita berdua aja. Luar biasa kopi ditemenin sama cewek cantik, karena lebih semangat. Virus hilang. Eh, mana Rindra Asu? Teh, tadi luar wae. Mana di naon ieu teh? Rona naon? Sia virusna goblok aing kadek aya mah sia. Goblok teh Rona gadungan sia mah. Balik teh. Sok sia, sok aing kadek. Goblok teh. Iya, ngeran pemerikan batu, ngerona, ngerona naon, virus corona, dasar hancit gedungan. Pak, naon, beredok. Nog, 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 siap waing kadek sekalian tukang nog. Lain dagang nog kayak iya, sama goreng, cuan ki nog, pentes na. Anjing galak kan udah gang deh, goblok deh, segan mau boga masalah.